Tapi pan begitu di istikharohan, di hayangnya ku ulama, ternyata di surga Ki Halaj, di surga Syekh Siti Jenar, di surga ahli-ahli Allah. Ngan eta pikiranna modal tadi bae tah. Ulah Syekh Siti Jenar geus. Urang mun kapanggih bae ge jeung Syekh Syarif Hidayatullah pasti loba anu aneh-aneh nu urang teh naon kitu ngaranna ngalawan. Ulah Syekh Syarif Hidayatullah dibere Gus Dur bae hiji, kiai bae kiai, boro masyarakat geus teu narima. Tapi bukti nyata Gus Dur kamari ieu kuburanana dibongkar beleger. Salah satu tanda ahli ma'rifat, ma'rifatullah wa rasuluh. Ieu di mana-mana maot geleger. Naon sabab? Kayak panjang ta dongengna nu mantak beleger kunaon dahar mah sarua jeung urang. Nginum sarua jeung mantak beleger kunaon. Tapi lamun lain wali Allah puasa bae nya na. Paeh lain wali Allah beak bae. Jadi lain tina masalah dahar jeung nginum, aya hiji rahasia pemikiran. Pemikiran sebab coplok roh teh bisa ngaluarkeun roh wali mah. Wali mengaluarkeun roh sorangan. Asal keluar. Coba ge urang ngabeten di imah. Artina beda nu kaluarna naon. Ieu keur carita supaya sing hade hirup ieu kelas mana, ieu kelas mana, ieu kelas mana. Lain deui ulah ngomongkeun ka ahli Allah mah di mana teu kaharti lantaran racun. Ngomongkeun ka wali Allah racun. Racunna balikna ka nyana sorangan. Sumun kotil sing hade. Nah iyalah ieu keur carita fikih urang mah ieu pengurusanana begitu luar biasa menurut agama. Etalah lamun nu makul paraban inuman nu rapih mun manuk kitu keneh naon kitu nu rapih cai-caina periksa heula kurang besi ngagoler kakurangan dah. Adapun engke kena penyakit parabna loba cai aya paeh atuh lain urusan boro-boro manuk nu ngurusan ge kal modar lain urusan mah nu penting ieu secara fikih na rapi. Sing hade sekali deui nu boga domba besi nyabut papelakan batur bebek itu keneh besi nyosor kana tatanduran batur soang besi ngararising di jajalaneun besi ngising di teras imah batur gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Menang tah henteu nikahan bapak nu atawa ibu nu tos maot. Barangkali sia mah teu ngaji meureun. Cintrek sia ku aing celina. Sedangkan nikahan mah kewajiban nu jadi kol ulah anak nikahan bapak nikahan ibu. Tugas tugas nikahan mah bapak kan menjadi anak geus teu kan geus bae. Paling turun nikahan sorangan paling turun. Naon nu disebut ngaranna ngagadekeun sampai geus pupus ge di ekahanan. Naon nu disebut ngaran ngagadekeun sampai geus pupus ge di ekahan. Ieu mah meureun maksudna anak nu jandi ekahan teh seakan-akan digadekeun. Ieu mah tasbih pondok atuh sia. Seakan-akan ditasbihkeun ka barang gadean mun can ditebus atuh can bisa kitu keneh. Orok mun can diekahan sarua jeung can ditebus. Geus mah pikiran we Gusti atuh lah. Jadi ngekahan mah kolot kan nu jadi anak ge mun boga. Untuk boga mah tuh ulah sunah hukum. Sebab lamun eta orok eta budak maot can diekahan ke di akhiratna teu bisa mapagkeun urang. bisa mapageun urang jadi rugi lantaran can ditebus. Lamun urang boga anak memeh mau memeh balik maut engke bakalna urang dipapag ku anak urang bari mawa cai nyana. Urang dahaga maka hayang nginum. Bunga luar biasa kabita jelema nu henteu boga anak maot eueuh nu mapagkeun engke kabita luar biasa. Kuari mah urang ditinggalkeun maot ku anak nyeri komo anak deungdeuleun mata keur meujeuhna leleng ka halu lulumpatan bisa diome haju maot maningan maot tetangga dibandingkan jeung eta mah nyeri. Tah tapi engke mah di akhirat luar biasa bungahna. Bahkan sanggeusna urang dipapag kemudian urang ka sorga, lawang sorga pinuh ku budak sehingga jelema teu barisa asup ka sorga lantaran ditutup ku budak-budak leutik neangan bapakna neangan indungna. Sanggeus kapanggih teh dicekelan bajuna dipurantengan ku eta budak. Dia bawa ke jero surga can asup ka jero mah budak terus bae muranteng kanu jadi indung bapana. Kahalangan kabeh jelema teu barisa asup lantaran lobana jelema nu rek mah budak nu rek mapageun indung bapana. Tuh untung jadina sebenarnya mah asal waktu keur maot anakna ulah ceri ulah sedih maot anak alhamdulillah ceng celengan ieu di akhirat mun bisa mah kakana ge genep bae deui. Aduh, masya Allah, masya Allah, rugi. Untung jadi lamun urang boga anak maot, boga anak maot, boga anak maot, teuy budak keneh di akhirat. Mun kuari makan di KB, nah anu nyieun instruksi KB bakal titah tanggung jawab engke di akhirat. Jeung nu nutur-nutur kuari kana urusan KB cukup dua bae program, tinggal program teu percaya jeung teu yakin ke aturan Allah. Lamun nu teu yakin ke aturan Allah KB teh kos kitu. Mun kieu mah ulah kena boga anak KB bae lantaran kondisi indungna gering lain masalah. Lain masalah, tapi lamun wah terlalu banyak rakyat Indonesia kalau tidak di KB bagaimana nanti ke depannya lapangan kerja dan makannya. Ah, sia teu boga keyakinan jeung Firaun sia ka neraka. Teu boga keyakinan ka Gusti Allah, sia genang Allah nu mere daharna. Ulah tah mah kos kitu mah. Tapi lamun kieu mah KB ieu mah kondisi awakna ieu aduh bahaya jasa ieu. Oh, atawa kieu. Salakina teh aing mah sia di KB teh ieu lintuh teuing. Sakumaha aing nyekelan gurubug. Aing teresep jasa ieu. Awak sia ieu bau obat ieu. Haram tak KB na teh. Haram eta KB. Geus kajian atuh sia mung boga anak mah dikabengan aing izinan kawin deui. Oh, cek pamajikan emang geus boga, atuh lain geus boga jang geus kawin lagi aduh. Masya Allah. Jadi geus teu make aturan-aturan agama. Mentek urang ngaji geus supaya nyaho heula. Kayak geus nyaho urang ngerenyed sieun. Kayak geus sieun karak berangkat sesuai jeung keyakinan urang. Jadi ai ukur ngomong-ngomong-ngomong doang mah di luar teu ngaji moal nurut jelema teh. Okos kuari invest daging. Ta eta teh kunaon atuh haju dilalaksanakeun Ki Haji nu jadi peloporna ustad malah. Ieu mentak di bahasa babarakali riba-riba keneh kos kitu mah atuh. Kullu qardin jarra naf'an fahuwa riban, cukup Kangjeng Nabi mah tiap ngahutangkeun aya mangfaatna riba geus kos kitu mah. Urang nenden duit di bank 10 juta ke kembali 12 juta jarra naf'an ta kos kitu. Urang nginjemkeun duit ka tatangga dengan janji ke dibayarna dileuwihan jarra naf'an. Kos kitu teh ta aing ngahutangkeun motor ka sia dengan jangka waktu satahun. Nah ieu dileuwihan ku sia bayarna jarra naf'an ngaranna riba. Ku bodo-bodo teuing teh si Ki Haji. Kuari invest dibere daging dibere kauntungan atuh naon bedana kos kitu teh tah ai ku ngaji mah pan urang nyaho oh jaheunya ah moal kitu tah ah teruslah kagok atuh sabodo sia. Tah mah sabodo tah mah kos kitu mah ari daek dibeuleum di akhirat engke los. Mandek nenden tenden di dinya tah lampu hurungkeun curug dikieukeun coba sia curug panas dan teu sih sia cenah riba teh seuneu dikieukeun ja panas atuh berarti riba teh engke dibeuleum panas ya awak. Keuntungan sejenak, keuntungan sakedeung sakadar di alam dunia saperak dua perak aing engke bakal dikulub di akhirat tah teu karunya ka diri urang. Aing ku ngaji mapan ngerenyet ah eureun ah mulai ai habar ti babaturan doang mah haram wah haram-haram nang di mana sia moal ngadenge pan nya. Yuk atuh urang tanyakeun ka kiai, barang ditanyakeun ka kiai, kiai dan nu saruana hon teu mah haram. Oh pan ki oplot tah ki Golkar tah kos kitu. Cak aing Golkar Golkar bae geus. Eueuh nu haram kiai Golkar mah halal kabeh. Bendera Golkar engke berkibar di akhirat. Alhamdulillahirabbil ka neraka. Ulah pajar ka sorga. Insyaallah ieu kumaha hirup kuari urang teu puguh aturan. Jol ieu riba, jol ieu riba, jol ieu riba. Urangna daek bae. Entak filteran awak urang teh nyaahan moal kebal deui urang maraot. Eueuh nu bisa tanggung jawab kecuali diri urang. Ya Allah ya. Urang kuari keur utar atur masalah pengurusan pengurusan tentang nu teu bisa ngurusan sorangan. Contohna nu kamari geus dibahas, budak leutik teu bisa teu bisa ngurusan dirina sorangan, urus geus beres. Nu edan teu bisa ngurusan sorangan, aya carana pamarentah mimiti keluarga kemudian pemerintah. Geus eueuh tah aturan mah dijieun di Indonesia menteri keedanan. Usul can aya. Menteri keedanan. Jadi ngurusan-ngurusan edan se-Indonesia teh sabaraha ribu pan nu edan teh. Nah ieu nu teu bisa ngurusan jelema susah, dieun menterina. Sugan bae menterina milu edan. Eta. Ye, loba keneh. Nu perlu dibubarkeun, depag. Bubarkeun. Lantaran didinya adalah sarang korupsi. Ti mimiti handap datang ka luhur depag mah biang korupsi, lain biang deui raja korupsi, lain raja saleuwiheun eta naon? Saleuwiheun raja naon? Korupsi. Mui. Nu korupsi pancen ada beres ya, negara teh pancen hayang beres. Dia sesuai jeung nurani masyarakat hayang beres. Kandang-kandang korupsi bubarkan. Jieun menteri keedanan. Tuh. Urusan edan-edan. Edan pikiran, edan hate. Di penjara teh eusina nu aredan. Tuh, kitu rapih jadi negara teh. Kemudian pengurusan tentang rokik, lantaran rokik teu bisa mandiri hirupna, urus beres. Nah kuari mah caritana ngurusan tentang hewan. Pan hewan teh henteu bisa ngurusan sorangan. Urang boga munding, boga sapi, boga domba, boga hayam, boga bebek, persi, manuk, dan lain sebagainya wajib diurus. Jeung teu meunang ngaganggu ka nu sejen. Baik ngaganggu soal kotoranana maupun ngaganggu soal suarana atau ngaganggu soal lingkunganana. Tak eta teh teu meunang ngaganggu urang. Masya Allah, boro-boro aya kebo liwat ngising di jalan, boro-boro aya soang ngising di tempat urang, cacak-cacak, cacak-cacak, urang mawa kadu kadeuleu ku tatangga, urang teu mere geus doraka. Geus doraka. Jadi lamun urang deuk mawa kadu moal mere ka tatangga kudu nu rapi. Dibungkus nu rapi sehingga teu kanyahoan kadu dianggap ku tatangga pasti eta batu bangkong. Eta henteu doraka eta geus. Rapi geus henteu mencurigakan. Atau urang mawa kakap nu gede lewat ka tatangga, wah. Bisa kicek pamajikan kalah pa ieu ulah masak. Mun emang tatangga mawa kakap gede. Sugan biasana ieu. Tuh, besi kos kitu doang. Ieu keur carita sangkilang kos kitu bage geus kapilaraan. Ieu mah ngising di hareupeun lima urang kotok urang. Ngising bebek urang, persi urang, soang urang, encan sorakna. Tah ieu teh nu kos kitu kudu dipikir tah. Geus nu bogana ieu kudu ngurusan. Hiji ngurusan soal daharna. Lain dahar meureun ka hewan mah parab. Parabna. Ngombonganana kudu diurusan tah ku nu bogana. Kombonganana parabna kemudian kurungna dan lain sebagainya kudu diurus nu rapi. Eta wajib eta kos kitu na wajib dah. Lamun sampaikan ke paeh nyana kurang parab meujeuhna jang disiksa di akhirat. Siksa eta teh ulah dikira-kira, ulah kira ulah naon kitu ngaranna lalawora. Kangjeng Nabi nyaritakeun aya hiji awewe, kemudian awewe eta teh ngurungan ucing. Kemudian eta ucing teh diparaban henteu, dilepaskeun henteu, paeh di jero kurunganana. Cak Kangjeng Nabi eta awewe bakalna digejeburkeun ka neraka. Teh ieu hadis eta teh kan pohara jasa lantaran teu diurusan. Mun endek diparaban, paraban teh ucing. Mun moal diparaban atuh leupaskeun. Keunang ngencar. Teh eta ku sebab awewe teu ngurusan kana ucing, paeh di jero kurungna neraka. Sarua urang boga manuk, sarua urang boga hayam, sarua urang boga domba, boga sapi, boga munding, paraban. Jeung sing hade ngagunggah ngaganggu. Nah lamun teu daekeun nu bogana maraban, teu daekeun ngurusan. Nah, ieu geus oe-oean bae ieu. Kebo oe. Oe berarti hayangan parab. Oe hayangan parab cak tatangga eta pasti kebo lapareun tah. Haju gitu di paraban teu, diangon teu, dibawa ka gunung teu, tetep bae kos kitu. Oe-oean tah. Nah ieu segera samemeh paeh laporan ka hakim. Jadi aya hakim urusan perhewanan, lain masalah perhewanan kesehatan anda dan lain sebagainya, urusan kos kieu di urang ge aya menteri kehewanan. Ngan encan datang ka urusan kos kieu ieu. Lapor. Ada apa? Dari mana kamu? Saya dari Ketos. Ketos. Ada apa? Lapor Pak, tetangga saya punya kerbau dan sapi, kemudian udah oe-oean. Kedengarannya udah 2 hari Pak. Terus saya tegur dia supaya kerbau tersebut diurus, tapi ternyata dia tidak mau ngurus. Dengan demikian saya takut ini menjadi siksa. Saya lapor kepada Bapak supaya segera diperiksa. Oh ya, siapa nama kamu? Nama saya Salawi. Salawi. Tangani langsung turun tim sesuai jeung laporan tidak. Panggihan nu bogana. Sanggeus dipanggihan nu bogana ditanya, "Bapak pemilik ini kerbau?" "Betul." "Emang ada apa, Pak?" "Saya mendapatkan laporan dari tetangga Bapak yang bernama Salawi." Katanya kerbau ini tidak diberi empan, tidak diberi minum, sudah oe-oean siang dan malam. Dengan demikian saya akan periksa cek hakim kebenarannya betul apa tidak. "Betul, Pak." "Kenapa kamu tidak ngempanin?" "Capek, Pak. Dan saya sekarang udah nggak bisa cari empan ke sana kemari, udah kagak ada rumput." "Ya harus diusahakan beli rumputnya. Di sana masih banyak tuh di Sewan. Sewan masih banyak, di sana pun banyak babi-babi mencek-mencek." "Waduh," katanya, "saya buat belinya nggak ada." Ah, ditekan ku hakim. 3. 1, pilih jual. Kalau tidak diempanin harus dijual. Kedua, dipaksa suruh ngempanin. Ketiga, kalau dijual pun tidak mau, diempanin juga kagak. Nah ini otomatis dipotong. Pencit. Cek hakim ini harus dipotong, ya. Tapi jangan sampai lupa bagi 2. Aduh, Masya Allah, hakim teh mutuskeun kos karar itu baya tungtungan, baya tungtungan. Eueuh be hakim nu mulus. Cek hakim boro-boro hakim kiai ge sarua. Heeh atuh. Ya memang negara geus acak-acakan. Ulah hakim bae kiai ge sarua. Mana aya kiai dakwah teh dibere duit daekeun eueuh cak hakim teh. Oh bener oge sih. Aya hiji nu ikhlas mah di mana kiai Golkar. Acak-acakan tuh. Acak-acakan kuari negara urang teh lantaran pemimpin nu dua acak-acakan, umaro jeung ulama. Sinfani, dua golongan di mana-mana soluha. Beres dua golongan, beres rakyat kabeh. Di mana acak-acakan, acak-acakan rakyat kabeh. Geus acak-acakan rakyat di Indonesia khususna, umumna di dunia nu salah dua, kiai jeung pamarentah. Eta mah lain cakula, cak Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inggris beres teken eta. Lamun memang daekeun ngajual alhamdulillah, daekeun maraban alhamdulillah, teu daekeun maraban jual alhamdulillah, selesai geus masalahna. Lamun memang diantarekeun paraban ge henteu, dijual ge henteu, encit berarti tuh gitu rapih. Jadi berarti nagara teh boro-boro ngurusan jelema. Nu geus strukturna rapih ti mimiti RI 1 presiden sampai ke RI 10 RT. Ta eta teh rapi urusanna jangan rapi ya. Skup handap aya desa, Aya jaro, aya RW, RK, RT, jangan rapihan umat. Geus rapi teh struktur nama. Naik ka luhur aya camat, bangun eueuh masalah rakyat teh lamun teh mah diurus, jageus puguh. Naik ka luhur aya bupati, naik ka luhur aya gubernur, naik ka luhur aya menteri, naik ka luhur aya presiden. Endek aya kendala di mana rakyat sabenerna mah jageus sakitu rapihna. Urusan tanah geus puguh aya, urusan listrik geus aya, urusan cai geus aya, urusan jalan geus aya, urusan pasar geus aya, kabeh geus rapi. Asana ieu teu kudu aya masalah sabenerna mah lantaran ti luhur datang ka handap rapi sagala. Kabeh rapi nu encan aya teh nyieun karapihan. Aya strukturna mah rapi ngan teu bisa nyieun rapi. Jadi nu bagus teh strukturna. Anu jore mah ngalaksanakeunana. Tah etalah negara urang teh kos kitu, Masya Allah. Mudah-mudahan pamarentah nu balalener dipanjangkeun umurna, nu teu balalener mah mudah-mudahan panjang umur deui keneh lah. Oh, Masya Allah, ya negara urang kos kieu. Tapi masih keneh aya pemerintah ge nu boga nurani. Masih keneh aya kiai ge nu boga nurani nu dedeh jeung nyaah ka rakyatna. Eta teh ditangani ke ku pemerintah. Geus, kuari mah bawa bae eta kebona teh. Aya engke tim pengurusna, urusan. Coba heulanan diantarekeun heula. Cara ngurusanana paraban, danana ti mana? Cokot aya khusus dana urusan pengurusan hewan, mun eueuh kandas nyokot ti Baitul Mal. Jadi geus eueuh kahesean sebenarnya mah lamun ku urang dirapihan mah, diorganisir, dirapihan komponen-komponenna. Mimiti pemimpin datang ke hadap pengurusna teh aya rapi. Geus sabulan diurus ngalintuhan. Nah iya Pak, ini kerbau telah diurus di kehakiman di sana. Sekarang sudah gemuk, biaya dalam sebulan menghabiskan ini 2 juta. Nah ini bagaimana kelanjutannya? Mau diterusin dibayar? Mau diterusin dipiara kemudian bayar terhadap negara? Atau ini mau tidak lepas tanggung jawab? Ceknya saya mau lepas tanggung jawab. Jual ke pemerintah secara paksa. Jual lakuna sabaraha duit tak kebo, ternyata lakuna 10 juta. Tah eta 10 juta cokot 2 juta urut maraban 8 juta bikeun ka nu bogana. Wah rapih luar biasa. Ngeunaheun tah ngaji mah kos kitu teh ngalaksanakeunna boro-boro ngurusan kebo, ngurusan haji ge datang ka kuari can becus, can beres. Ngurusan haji bae can beres komo ngurusan kebo. Asana mun diurusan ku hakim meureun saminggu ge buntut eueuh. Buntut eueuh buntut. Sabulan mah asana 2 suku geus. Aduh, ya pamarentah geus teu bisa dipercaya jasa. Masya Allah, Masya Allah karim ya Allah ya Rabbi. Jadi geus teu ngangeunahkeun ka rakyat. Kuari daftar aki-aki umur 70 tahun. Engke menang giliranana genep tahun kaharep berarti pas berangkat 70 genep asana 70 hiji dua ge modar pangki-angki. Jadi gua ieu Masya Allah karim. Jadi barang nu geus rapih teh di utak-otek dirubah-robah geus rapi baheula urusan haji mah rapi. Eueuh masalah sama sekali eueuh masalah. Tapi dikutra-kotrek dikutra-kotrek jadi bermasalah. Mantek cek edah sesuatu anu geus rapih ulah sok dirobah-robah nanaon ge. Mun deuk dirapihan. Emang gua mah kabeh di anak muda na bae ge meuli motor anyar bukaan berkona. Bukaan sena eta pan jelema blon eta. Bukaan kabeh tinggal ulutudan we cak bapana aing naek ka naonna ieu. Tinggal jok doang aing mah isin makana cak bapakna. Aduh, sorana digedean. Brotot, brotot. Waduh, lantaran butuh bapana naikkan eta kan. Waduh, kakek-kakek Masya Allah mantep ini. Kakek-kakek masa kini cuman jadi nanti. Ayo ya si mbak boleh nih, atuh geus naik. Jadi cek kaki-kaki jauh laku cenah motor kos kieu. Aya lepis ya nu nganggur. Tungtung nama pan kolot make lepis. Pakai kacamata hideung, sepatu hideung, jangan bonceng si mbak. Geus teh aletreg ieu kuari. Teh eta kos kitu ditangani ieu keur carita ngaji jadi boro-boro ngurusan jelema sangkila ngurusan hewan ge geus rapi. Ieulah tanda Islam teh maha man amat sempurna. Al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islama. Eueuh nu teu kaurus naon coba? Dek ngomong naon coba? Urusan negara sampai ka kebo-kebo diurus teh malah nut malah kuari malik sekene encan ka urusan teh urusan kos gitu. Komo urusan jelema geus dibagi ku Imam Syafi'i teh dina siasat Imam Syafi'i kitabna. Oh luar biasa mun urang maca eta geus jadi sebuah negara nu indah. Geus istimewa bae strukturna ti mimiti khalifah datang ka kahandap teh geus rapi dibagi 12 sub. Ya Allah ya Rabbi ngeunah tah di antarana kuari pengurusan tentang hewan. Siga de nu boga soang kurungan soang eta, nu boga bebek kurungan eta bebek, angon eta bebek, nu boga hayam gitu keneh, nu boga domba domba ne kurungan nu rapih urus kombongan supaya di dunia urang rapih jeung masyarakat hablum minannas, di akhiratna urang rapih eueuh nu kasinggung ku hewan urang. Ipan urang teh hirup teh berlanjut, hirup teh ieu teh kuari urang teh ieu teh emang disudahi ku paeh atuh henteu. Paeh mah eta mah ngan sakadar mampir heula ndek meneruskeun perjalanan ruh urang. Melalui paeh heula urang teh hirup. Paeh lain ngeusan, lain ngeusan neruskeun urang-urang keneh. Ngan awak urangna dipiceun ka leuweung, dipiceun ka kebon lantaran bangke bakal bau. Roh urangna ngalanjutkeun perjalanan urang engke ka ditu di alam barzah, geus alam barzah engke alam mahsyar, geus alam mahsyar bakal ka alam akhirat. Urang-urang keneh ieu kuari sing hade. Masya Allah ulah dipajar ngeusan eta paeh teh melanjutkan lalakon urang anu ka ditu leuwih panjang batan hirup urang nu kuari. Tah ieu urang kuari nu mantak ngaji kieu teh pan urang nginget-nginget ka lalakon engke. Nu mantak dibejaan kredit haram, ah cak nya aing kajeun deuk dibawa bae ka akhirat mah. Deuk dibawa ku aing ka akhirat teh kredit aing kajeun aing mah geus lah ngaji mah ngaji bae heula na. Aing siap bah ngejungkel di neraka jahanam los. Aing mah terus bae invest daging mah kajen teuing jeung kiai haram ge geus lah pokona mah. Atuh los. Sakadar nyampekeun supaya salamet. Supaya urang di dunia ngeunaheun ibadah, di akhirat ibadah urang hasilna mundel eta kan. Masyaallah, ieu pengurusan hewan. Nya. Boga manuk kurang, manuk naon ieu tah? Eta teh kudu nu rapi. Naon parabna lantaran ti kukur makan teu bikin cau Ambon. Naon parabna beo parabna daekeun tah mah cau ge. Kerak naon tah parabna kerak tah. Manuk sareng gunting naon tah parabna. Manuk kakatua naon parabna sesuaikeun urang dek miara secara fikih silakan bae, secara tasawuf mah ulah. Secara fikih mah mangga bae, ngan secara tasawuf ge lamun geus jadi mah tasawufna eueuh masalah. Mun geus jadi mun encan kakarak kakarak tarap-tarap dong ulah. Kakarak tarap-tarap teh kakarak dek suluk atawa eukeur suluk ulah. Geus jadi mah geus jadi, bisa diajakan ngobrol pan manuk teh. Manuk teh pan bisa diajakan ngobrol. Emang suara manuk teh asli suara manuk kadengena ku ahli Allah atuh lain. Aya nu suara subhanallah, aya nu suara Allah Allah, aya nu suara la haula wala quwata illa billah. Aya sumanta Kangjeng Nabi nyunahkeun urang boga hayam bodas ge, boga hayam bodas jago dina jami sogir, urang teh sunah boga. Supaya naon? Lantarannya nama zikir bae tah hayam putih jago. Hayam jago putih suku koneng moal manggih kajian kuku manggih. Moal moal manggih. Komo laja mah moal manggih. Tah eta teh aya maziahan. Sebab eta mah kotok jago nu mantak disunahkeun kotok jago putih sukuna warna koneng. Nah, sisitna anu ulah pasalia ditafsiran ku ahli tafsir. Nu rapi sisitapan sisi teh nu rapi aya nu panjang saeutik teh ulah tah nu kos kitu mah. Peuncit bae tah nu kitu. Itu nu rapi sisit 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 tah eta teh nya nama ngabaku hiji 11.30 nya teh sasada kong korongok ngabejaan geus tereh nisful lail. Eta hayam ke jam 12 tenggerkeun ku urang jam 12 kongkorongok deui kongkorongok ngabejaan di lembur ieu aya nu zina ngabejaan kongkorongok hayam jam 12 jam hiji teh eta teh ngahudangkeun masyarakat di lembur ieu aya nu zina ieu di lembur ieu anu zina. Teangan coba mun aya kongkorongok tapi kotokna nu putih, lamun nu hideung mah nu hideung ngaco mah ngaco tah mah. Moal pati-pati dititah ku Kangjeng Nabi mun teu boga maziah ke sasada-sasada deui 3:30 kongkorongok tuh eta teh teu sambarangan lain sakongkorongokna kadenge ku ceuli urang mah kongkorongok kadengena ku waliullah mah kongkorongok eta teh tergantung jamna. Lamun nyana jam 11.30 kadengena ku waliullah, wahai masyarakat sakedeung deui nisful lail ngabejaan siap ahli-ahli Allah mah asal geus di jam 12 kaditu hudang mantak alhamdulillah tanpa kotok kurang mah harudang neuleuh bola tekut kotok deui geus tuh ya Allah. Jam 12 kaudangkeun masyarakat teliti di lembur ieu teh aya nu zina ngabejaan. Ya Allah ya Rabb kurang kadengena ngan kongkorongok kitu bae. 3:30 nyana ngabejaan deui. Weh as-salatu khairum minan naum. As-salatu khairum minan naum. Hudang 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 hudang. Eta kotok jagot. Geus lamun urang nangis jadi mah manuk purukutut kadengena lain purukututut nya nama lo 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 lo. Atuh lamun urang boga manuk purukutut kadengena ku urang Allah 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 atuh sieun. Sieun urang. Je, pan aing eleh ku siap purukutut. Sia zikir aing henteu. Mantak ge waliullah mah kadang-kadang teh kadeuleu ku mata kasadna beda jeung urang. Manuk dipiara teu sakabeh manuk nu aya maziahan nu kadenge ku nyana. Aya batu dicokot ku nyana, dikantongan, diminyakan. Teu nyaho pan urang mah teh rahasiana. Naon emang rahasiana? Lantaran eta batu kadengena ku nyana keur zikir subhanallah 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 subhanallah. Ai batu keur zikir, menghormati zikirna lain batuna. Kadeuleu we ku anak muridna atau ku masyarakat. Waduh, kiai urang boga batu diminyakan. Bisa diajak ngobrol, yuk urang neangan yuk. Kapayu ditangkal caringin yuk. Meunang Innova. Beda dedelean dedengian ahli tasawuf nu ah nu geus jadi. Mun encan ulah serba haram. Haram memang tapi nu geus jadi mah beda keris kunyana dipais jais. Lain kerisna. Ieu keris teh zikir bae. Geus ieu menghormati kada zikirna. Golok. Oh dikiekeun. Entek dituturkeun bae ku nu make iket. Beda dedengianana. Ai make iket mah nya mah aja make mantra-mantra. Yang Gunung Karang, yang Gunung Santri, yang Caringin, yang Subur Pareum, yang haju bae. Aya naon manggil-manggil kula. Eger istirahat dipanggil aya naon. Ieu ya. Kumaha ya ucu ya ucu. Ya naon cu. Eta kos kitu. Lamun aya jelema kos kitu talia. Seren. Balangkeun geus sama. Masya Allah, dari itu beda. Madak ahli tasawuf papan bisa ngadenge suara setan. Bisa ngadenge suara setan. Ahli tasawuf emang kumaha gitu. Lain bae nya bisa ngabedakeun ieu ikhlas ieu henteu, ieu mah suara setan, ieu mah suara jin atuh bisa. Pernah hiji murid neleukeun wudu, neleukeun wudu kiaina. Dideleukeun ku muridna ngala wudu. Henteu cak wudu cak kiaina teh. Terus kali. Henteu. Terus kali. Henteu. Cak muridna babacana pan henteu. Heran aing mah, guru aing jadi kieu ye. Nya mah henteu kaleungeun ka dia. Henteu, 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 henteu. Beres ka suku, beres ka suku, beres. Sia nu hitut. Atuh cak muridna pan ka aing. Pan ka aing. Waduh, cak murid teh beres ya guru ya. Sia nu hitut mah. Geus salat. Allahu Akbar. Penasaran pan murid teh. Aing hayang nanya ieu guru aing kieu amat sih. Sieun ieu guru anu luar biasa. Patanyaan jelema kok ngalawudu pan urang mah. Ari ka beungeut nawaitu rafal hadasi. Ari ka dia Allahumma atini kitabi. Ari ka dia latutini kita mun deuk didoaan teh mah henteu ge teu nanaon. Kitu bae lah doa ti guru teh. Aing nya mah ka dieu. Henteu. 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 Eta kutungtungna sia nu hitut. Teu kaarti murid penasaran we. Ai ahli tarekat batu geus kos kitu beda. Pokoknya si hade we ka ahli Allah mah. Nyana datang ka imah nanyakeun wudu. Mama, abdi ningalikeun wudu teh maksudna deuk nyonto ka mama. Tapi nu kadelek ku abdi jeung nu kadeng ku abdi kok babacana henteu-henteuan. Ieu aya naon? Mulai turutan ku sia. Sia mah sia bae. Waktu sia mondok di mama eta bae. Henteu kula mah hayang nyaho mah. Ulah, ulah hayang nyaho. Kula penasaran deuk nurutan bae tungke mun ka dieu. Henteu, mun ka dieu henteu. Atuh ulah. Lantaran penasaran kula moal balik. Lamun ku mama teh dibejakeun moal balik kula mah ieu mah. Sebab kula teh hayang nyonto mama apa? Ieu teh hayang bisa ibadah cara mama. Ulah ulah turutan eta mah kieu waktu aing ngalawudu. Mama ngalawudu ka dia cek setan teh, cek setan can sampurna tah ka beungeutna ngawas-waskeun. Dijawab ku mama, henteu aing mah gitu. Begitu ka dieu ngawas-waskeun cek setan teh tah teu sampurna tah ngalawuduna eta can ka naon karena can ka kumba, henteu sia, goblok sia. Moal was-was aing mah hatina kitu. Ka dieu henteu. Ari eta terakhir, terakhir cek setan teh, mama ngalawudu deui hitut pan. Aing mah teh hitut sia nu hitut mah. Oh kitu pan kenapa berarti gak ada suara setan taman. Tuh beda, lu mentek sing hade lamun neuleun ahli Allah keur ngalawudu beda. Mama Sobari ngalawudu na make nyere. Make nyere Mama Sobari Garut mah. Clom, set, clom, set, clom. Set. Turutan ku sia ayo. Wallah, sing hade jeung ahli Allah mah. Sing hade take ka imah gede geus kitu babacana. Henteu. Henteu. Tah ieu mah keur carita ahli Allah. Beda atuh ahli Allah mah kajian gugong mah ngagurutuk. Sebab aya istighfar bae engkena. Aya subhanallah bae kumaha keur datangna nyana teh kenikmatan-kenikmatan jeung ngalawan-ngalawan ka setan-setan. Tah jadi beda engke ge nyana ngome manuk kadeulna ku urang mah bangon kikian-kikian ngome manuk lain deui sing hade. Nu kadeuleu ku urang zahirna bae. Nu mantak Siti Jenar mah atuh dibunuh ge naon lantaran nyana geus terlalu jero teuing mukalamahna jeung ilhamna sehingga teu kaharti. Nyana nyebutkeun anallah, Allah mah kula. Bunuh pan. Halaj bunuh sebab nyebutkeun eueuh nanaon iwal ti Allah. Cak murida ai mama pan aya Allah aing mah bunuh. Tapi pan begitu di istikharohan di hayangnya ku ulama ternyata di surga Ki Halaj di surga, Syekh Siti Jenar di surga, ahli-ahli Allah. Ngan eta pikiranna modal tadi bae tah. Ulah Syekh Siti Jenar geus. Urang mun kapanggih bae ge jeung Syekh Syarif Hidayatullah pasti loba anu aneh-aneh nu urang teh naon kitu ngaranna ngalawan. Ulah Syekh Syarif Hidayatullah dibere Gus Dur bae hiji kiai bae kiai boro masyarakat geus teu narima. Tapi bukti nyata Gus Dur kamari ieu kuburanana dibongkar beleger. Salah satu tanda ahli ma'rifat, ma'rifatullah wa rasuluh. Ieu di mana-mana maot geleger. Naon sabab kayak panjang ta dongengna nu mantak beleger kunaon dahar mah sarua jeung urang. Nginum sarua jeung mantak beleger kunaon. Tapi lamun lain wali Allah puasa bae nya na. Paeh lain wali Allah beak bae. Jadi lain tina masalah dahar jeung nginum aya hiji rahasia pemikiran. Pemikiran sebab coplok roh teh bisa ngaluarkeun roh wali mah. Wali mengaluarkeun roh sorangan. Asal keluar. Coba ge urang ngabeten di imah. Artina beda nu kaluarna naon. Ieu keur carita supaya sing hade hirup ieu kelas mana, ieu kelas mana, ieu kelas mana. Lain deui ulah ngomongkeun ka ahli Allah mah di mana teu kaharti lantaran racun. Ngomongkeun ka wali Allah racun. Racunna balikna ka nyana sorangan. Sumun kotil sing hade. Nah iyalah ieu keur carita fikih urang mah ieu pengurusanana begitu luar biasa menurut agama. Etalah lamun nu makul paraban inuman nu rapih mun manuk kitu keneh naon kitu nu rapih cai-caina periksa heula kurang besi ngagoler kakurangan dar. Adapun engke kena penyakit parabna loba cai aya paeh atuh lain urusan boro-boro manuk nu ngurusan ge mekal modar lain urusan mah. Nu penting ieu secara fikih na rapi. Sing hade sekali deui nu boga domba besi nyabut papelakan batur bebek itu keneh besi nyosor kana tatanduran batur soang besi ngararising di jajalaneun besi ngising di teras imah batur gitu keneh besi kaganggu ku sorana itu keneh hayam eta teh sing hade sing hade sing hade sing hade besi engke bendu ku sebab soang bendu ku sebab bebek bendu ku sebab ayam ieu kan bahaya tetangga maksud mantak rapih urusanana eta mun makul mun goer makul wa fi ghairihi ala bai'in au ala pin lamun teh mah ieu nginguna nu tara di dahar model ucing model ngingu ua-ua model ngingu monyet model ngingu ciamang model ngingu maung model ngingu gajah dan lain sebagainya hewan-hewan anu goer makul eta tetep wajib di paraban. Urang boga buaya di imah wajib bae di paraban. Sing hade lamun teu di paraban doraka. Urang boga maung wajib bae dipameulikeun daging. Urang boga monyet nah paraban urang. Ayo terus boga naon we ciamang teh ucing teh paraban. Wajib di parabanana mun teu di paraban. Zaid boga piaran ucing, ucing teh lamun nisbat di urang mah kuarieun teu kabayang. Nanaonan miara ucing jaya sorangan atuh ucing di imah urang mah teh mah atuh meong meong garong disebutna. Tukang maling pan ari meong atau ucing, ucing nu rapih mah ucing. Ieu ucing mana ieu aya silsilahan. Ieu mah bin anu bin anu bin anu bin anu oh bapak moyangna Jepang. Ieu mah bin anu bin anu bin oh bapak moyangna Australia. Bin anu bin anu bin anu oh ieu mah negro. Ucing ge atuh aya silsilahan. Nu mantak harga ucing teh begitu ditingali ucing ieu oh bin anu Australia hargana 150 juta. Ucing. Dibikeun ka urang ka dieu ka urang ketos, urang putat kitu tengah deng. Ya uci mah 130 juta. Jadi imah aing loba. Atuh lain ucing kos kitu bego. Ucing di imah siapa dibikeun ge teu harayangeun. Pan ieu mah ucingna ngabogaan maziah keur marapi, ucingna teh anu gede anu leutik. Ngaranna ge macem-macem eta teh aya sorot mata kucing teh. Di mana-mana aya pamalingan dideudeuh doang ku ucing set geus boga maziah lumpat. Jadi lain sambarangan saucing-ucingna nu mantak batu maca kucing mahal atuh mata meng nu aslina hebat. Ah, meuli bae urang di nu ngampar teh 2000 atuh naon eta mah sintetis. Ieu mah mata ucing teh. Jadi dina ceulina aya maziahan, dina ambeuna aya maziahan, moal mahal 150 juta, aya nu 100 juta, aya nu 50 juta, paling murah tak ucing kos kitu mah 20 juta. Kuari dibikeun ye dikamasankeun dijual ye ka majelis nu aya di dieu misalnya 2000 di dieu 10.000 jelema ya atau 15.000 saya nu dek meuli ucing hargana 20 juta aing mah kajian meuli Scoopy segini. Kabar ente ku atut mending meuli Scoopy. Teu arti sebab can nyaho jerona urang mah can nyaho anjing kitu keneh. Anjing pelacak eta hargana teh aya nu sampaikeun ka miliar. Aya nu 800, aya nu 500. Moal sambarangan mahal lamun eta anjing encan terdidik. Ieu anjing teh terdidik hiji eta mah anjing teh lamun teu dititah cicing bae. Nomor kadua eta anjing moal maling. Nomor katilu anjing eta mah moal sagorogot-gorogotna. Eta mah terdidik teh mah anjing teh. Masya Allah mantap hargana samiliar teh mah anjing teh. Ieu lamun kelas dunia mah Masya Allah pelacakna pohara jasa. Ieu polisi nu aya di urang we polisi. Tah pake anjing pelacak tilok misleuk. Geus kikian we ka imahna. Tah kitu. Eta ge sarua tah, nu kolot teh sok jadi pelacak nu kolot geus. Eta irungna seukeut eta nu kolot eta. Eta ge sarua nya ge asal kaambeun bae salaki nyandung. Iya iya kajian iya iya pelakuna. Pelacak teh macem-macem. Jadi berarti pamajikan nu kolot eta sarua jeung herder nisbatna eta. Dina pada pelacak. Nah, ieu kuari urusanna anu henteu didahar yani haram. Lamun Ki Zaid miara ucing, miara anjing misalna, miara naon bae, kemudian nyana teu daekeun maraban, nah ieu laporkeun. Tim datang nitah dua. Hiji nitahna teh jual atawa maraban. Mun teu daekeun ngajual, teu daekeun maraban, ulah waka ditindak, bawa heula ku hakim. Kandangan heula di naon gitu di kantor, aya khusus kandang-kandangna, biayaan heula selama seminggu, 2 minggu, cokot danana tidinya anu geus terangkum atau ti Baitul Mal. Setelah 2-3 minggu laporkeun ka hakim ka nu pemilikna. Ieu kuari geus diurus, dana habisna menghabiskan 3 minggu sekian. Nah ieu kumaha tindakan selanjutna? Apakah mau dijual? Apakah hendak kumaha ieu di paraban sorangan? Ceknya nanti geus teu sanggup ulama, berarti jual. Sabaraha hargana? Ternyata hargana 10 juta, beakna sabaraha? 2 juta, bikin 2 juta, 10 juta. Me cokot 2 juta urut parab, 10 juta bikin. 8 juta bikin. Gitulah jadi rapi ka miara-miara ucing, miara-miara gitu gajah dan lain sebagainya. Nah eta teh rapi. Mantap. Kuari mah dijieun taman safari, kemudian kebun binatang. Tah eta teh wajib diurus. Mantap asupna make karcis. Jang naon eta? Jang ngurusan hewan. Sebab mahal pengurusan anak. Panjenengan eta pengurusan mah palingnya sapoe teh beakna 10 juta sedangkan meunangna 50 juta. Panu ngurusna ge hewan keneh. Geus dianggap hewan babarengan bae geus jatuh saralatih nya ge. Geus akur bae geus jeung sapi berarti. Tuh kitu babari bae. Jadi rapih urusanana, Masya Allah. Ka urusan-urusan nu kieu diurus. Wala yalibu madorro teu meunang meres kana cai susu nu ngebahayakeun waladaha kana anakna. Andai kata aya munding, andai kata aya sapi, kemudian nyana keur nyusuan teh teh diperes susuna dek diinum atawa dijual, tapi lamun diperes bakal anakna jadi bahaya kekurangan cai susuna teu meunang lantaran nu jadi kekuatan anak di susu eta kuari dibutuhkeun ku anakna kurang diperet sehingga anakna terlantar doraka. Wa malaruha lahu kumaha ye kuari lamun pengurusan nu eueuh rohan solokan ti negara sampai kadinya. Masya Allah kali mantek aya bae menteri pengairan lain menteri tama mantri beda doktor dokter mantri menteri. Urang lembur mah akur bae, urang lembur mah akur bae doktor padahal dokter, dokter padahal doktor atuh lain deui nya ieu ge mantri menteri atuh lain deui. Mantri mah nu boga nu lencos teh eta mantri. Mantri suntik teh mantri pengairan. Iya urusan solokan-solokan, baik solokan nu dihareupeun imah urang secara pribadi maupun solokan-solokan secara umum, kali-kali sumur-sumur teh aya rohan tah mah. Nailah wa malaruha lahu la yajibu imaratuha kakonatin wadarin. Anapun ari barang-barang nu teu aya ruhan teu wajib dirapihan dibebener selama henteu ngaganggu. Ye solokan teu ngaganggu ka masyarakat atau antepen bae geuna ngalir sakituna solokan ieu salila teu ngaganggu, tapi ketika ngaganggu berarti urang kudu menangani soal gangguan tersebut. Ya Allah, datang ka solokan-solokan nu teu aya ruhan kuari menampung hiji tempat teh kana sampah di tanah batur doraka urang teh tah miceun sampah ka tanah batur doraka teh. Sebab naon atuh sampah dipiceun ka tanah batur kudu minta izin heula ka nu bogana. Punten ieu aya sampah ku abdi bade disimpen di dinya nya jatuh aya tempat nu bogana ngizinan mangga bae mangga, mun teu ngizinan atuh doraka. Doraka tak kos kitu teh selama eueuh ku masalah silakan, begitu bermasalah mantak ieu bangsa bangsa orang Madura, orang Madura nyieun kemah-kemah di tanah-tanah nu tak bertuan cak nyana doraka sarua bae kudu minta izin heula teh. Kudu minta izin heula ketika disingraikeun atuh geus bae balik keur mah teu izin disingraikeun hese. Pan ieu kan jadi padahal mah Madura teh beragama agamais, tapi ternyata ketika kurang didongkrak sulit matak jadi huru-hara bae. Madura teh luar biasa agamais, didikan wali-waliullah, tapi karakterna mah tetep bae heuras. Cirebon sarua bae didikan wali didinya teh, tapi ketika kurang diganggu heuras bae. Banten alah hadin sawah sarua bae heuras bae urang Banten teh kajian ku kumaha ge. Padahal teu sakabehna heuras henteu resep, aya nu heuras resep. Sia seuri heran aing mah. Kuduna ge awewe tah nu seuri. Ah eta kos kitu. Nah gitulah. Jadi solokan-solokan selain teu ngaganggu eueuh masalah. Ya, tempat-tempat sampah salila teu ngaganggu eueuh masalah. Ketika geus ngaganggu perlu ditangani kumaha carana babarengan. Lamun solokan pribadi ngaganggu ka batur bisa ditangani ku pribadi mun teu musyawarah jalan-jalan eta teh laruhalahu malaruhalahu. Di dieu contohna kakonatin wadarin watorikin dan lain sebagainya. Ieu jalan kemudian ieu jalan rusak teu ngaganggu teu wajib diomean. Teu wajib tah cak di dieuna la yajibu imaratuha. Tenang-tenang bae. Tapi lamun geus tukang endog raragagang, tukang piring, jelema naik motor teu nyaho horenganan jurang guplok moal naon ngaguling dan lain sebagainya. Nah ieu kudu tanggung jawab, sata nu tanggung jawab. Nah ieu lurah, lurah usul ka camat, camat usul ka bupati. Bupati teh fungsina jang urusan-urusan kos kitu, selama teu ngaganggu jalan teu wajib diomean. Ketika geus kaganggu karena stabilitas rakyat wajib diomean. Mun teu diomean geura paeh, geura paeh. Kabeh lain-lain bupati bae, bupati nangke ditanya, camat nangke ditanya, lurah na ditanya, meujeuhna lah teu ngabangun jalan ge jang sakadar ka neraka jahanam. Alhamdulillahirabbil. Sia bangun musuh bangunna. Itu tah. Salila masalah, masalah tah ieu dalil malaruha lahu la yajibu imaratuha, teu wajib didangdanan, teu wajib diomean, tapi lamun geus ngaganggu nah ieu kuari mah transportasi antara Pasar Kemis Tangerang perlu ditingali ku pemerintah, antara Kukun, nah Balaraja, Serang dan lain sebagainya. Ieu teh dana nu sakitu gede, nah omean wajib, teu ngomean bahaya. Ieu carita kanu kitu-kitu aya jasa, Masya Allah rapih jasa ieu. Mandak sakapeung waktu hayang jadi bupati kula teh. Ieu bae deuk ngurusan nu kos kieu heulanan ieu. Geus beres, geus eureun deui kula mah jadi bupati nanti. Geus bisa kitu. Geus hayang lah sabulan lah jadi bupati. Sebulan jadi oh beresan beresan beresan. Can anggeus atuh 2 bulan, can anggeus atuh 3 bulan, can anggeus 5 tahun atuh nambah deui ka ditu. Oplok deui bae. Emang geus kararita, tapi lamun urang beneran mah ulah hayang untung diuk di pemerintah, bener-bener ngurusan rakyat. Be. Jalan Pasar Kemis Tangerang lain make aspal, make perak. Make perak ka ditu lain lalagaan. Emang teu nyaho gitu urang. Nah, nah nyaho jasa perak teu kudu make aspal, teu kudu make semen, di perak ujianana. Rakyat teu bogaeun duit jang dahar cokel. Cual. Masya Allah. Ieu mah boro-boro make perak, make semen ge make semen nu kuduna 6 senti turun. Pres. Kudu 4 senti bae. Datang ka pelaksana gideg ge. Siap ulah gideg ge lain wayah zikir kuari mah. Dipres 3 senti. Masya Allah karim. Tah ieu mah lain di dia di Jerman mah. Jerman ge orang nyontona di dieu. Guru nama orang-orang kene. Aduh. Capek orang nyaritakeun. Hah, iya ya. Urusan jalan, urusan naon gitu ngaranna kantor, darin perkantoran. Selama kantor eta teu mengganggu, teu kudu diomean. Jeung selama eta fungsina masih kene stabil, teu kudu diomean. Ya imah kitu kene baik secara pribadi maupun secara umum. Kantor teh, musola teh, masjid teh, pokokna mah nu eueuh rohan, nu eueuh ruhan, carana teu wajib tadi diomean, didangdanan teu wajib salila teu ngaganggu jeung can aya perlu. Urang ge boga imah ye, tadina gede, boga imah teh gede, kamarna aya genep, lantaran loba anak, si ieu di dieu, si ieu di dieu, si dieu, oh masalah, cak pikih. Kuari mah anak nu kahiji geus kawin, kadua geus kawin, kuari tinggal pagalituk bae aki-aki jeung nini-nini. Imah gede. Pada teh kudu diurus. Kudu diurus, hartina kudu diurus teh disapukeun. Kemudian aya jukut-jukutna. Kumaha cenah kiai jak kula mah sanajan teu disapuan jeung jukutna loba ge betah bae atuh los. Oh masalah aki-aki jeung nini-nini imahna gede teu diurus jukut datang ka jandela. Wow. Haju di dinya bangsa ambrang-ambrang ambrang-ambrang. Wah, oh masalah. Yet, nini-nini jeung aki-aki ngan saukur atuh sapira nini-nini deuk susukaan diatur lalambeng. Dek naon deui atuh nini-nini noelan aki-aki sia noelan bae geus malhudang aing geus malhudang. Geus teu nyara rambung geus urusan asmara geus teu nyara rambung geus. Paling ge main kerokan bae. Atuh deuk naon deui cak nini ieu pegel ya dia aing kerokan. Cak aki-aki aing ge ieu ieu urutan paling sakikituna doang. Deuk naon deui coba hayu kajian kuku mah ge ditoelan ku nini-ninina pegel noelan. Cenah pan ieu jadi teu hudang nyaho cenah teh sakikieuna bae atuh. Geus bae. Tah kuari mah Urusan kos kitu geus henteu, imah geus teu kaurus, disapukeun henteu jukutna. Oh, datang ka breng-brengan ka jandela. Nyana betaheun atuh los. Hiji waktu aya ore nu hejo teh naon ngaran-ngaranna? Ore pucuk arasup ka dinya jameureun pajar gunung teh imah teh. Atuh ngahiji jeung ore aya betah mah. Datang ka dinya datang bo cenah ieu imah teh dia aing mah betah mah kos kieu. Atuh masalah tah salila nyana betah hirup kos itu los. Tah geus tuh. Cek agi-agi cek aing geus kudu. Cek nini nu marah teh kamari atuh. Kokoret kokoret cek kiai ge teh kudu ayo urang betah mah. Geus aing mah nurutan kiai bae. Dasar males tempat tadi mah. Terus kokos masak, ayo urang teu lapar mah teu kudu masak. Urang isuk-isuk teu lapar, teu kudu masak, sore teu lapar teh aing atuh teu kudu. Atuh geus bae ieu mah urang masak sote, urang mah lapar. Ketika teu lapar atuh ulah. Sarua jeung kitu imah ge urang betah atuh los. Ieu masalahna mala ruha lahu la yajibu imaratuha. Tapi ketika urang teu nyaman di imah eta, teu nyaman perlu dibersihan jang kenyamanan. Teu nyaman loba jukut bersihan. Kitu kene ieu aing geus kolot. Bebeja ka anakna. Ja aing mah ieu geus kolot teu betah loba ting kamar sieun. Pan emang geus kolot sieun. Atuh aing di kamar ieu jeung emas sia, tapi di kamar itu bangun galumbreng bae. Ku aing diteangkeun jauh sasaha. Beureunanan di eusian ku nu gaib teh mah atuh. Geus aing mah ku ari mah pangmeulikeun bae, ieu jual ku sia, ieu mah ieu ieu atau eusian ku sia atau dikontrakeun-kontrakeun aing mah pangmeulikeun imah bae di perumahan ulah nu gede-gede 3 tingkat bae. Wah, ieu bapana kudu kagrogol geuning. Ya cukup pangnyieunkeun nu kamar bae atau 2 kamar bae dirampingkeun. Aing geus teu fungsi mah dirampingkeun tah kos kitu tah teu fungsi mah geus we gede teuing ye jual gede teuing ye atawa ieu mah imah teh lantaran gede urang pake pengajian bae oh masalah. Daripada ieu urang sepieun aya ustad di dinya teu boga majlis. Nah, ustad tadi tad naon esuk ngaji bae di mana di musala pasedak-sedak kuari mah pindahkeun bae ka imah ka dieu ye. Ieu mah aki ye geus pararindah kabeh anak kaju kuari gede jasa ye. Nah ieu mah yuk urang di dieu bae ye nya ngan bayar sakali ngaji tolol tah aki. Terus main bayar mah lulu gara-gara gagolkar jadi mainnya duit bae. Insyaallah. Solokan tea, kantor tea, imah tea, majlis tea, kemudian atuh ayeuna mah mushola tea, masjid tea, teu wajib didangdanan selama teu aya mangfaatna. Can kanyahoan mangfaatna. Lamun urang ngadangdanan bae tergantung niatna. Lamun urang ngadangdanan masjid demi syiar, oh masalah. Urang ngadangdanan mushola padahal mah ieu mushola teh anu salatna ge ngan 2 jajar, ngan 3 paling komo subuh mah nu azan nyana nu ngimaman nyana. Mun nyana muriang mah atawa mun nyana pae atuh ieu mah mushola mah bisa digadekeun. Eueuh nu ngeusian. Tapi lantaran ieu imah bararagus KBG mushola butut padahal mah fungsina teh masih muat keneh ah diomean bae demi syiar. Eueuh masalah syiar tapi lamun ngudag ria doraka. Asana ieu mah ieu imah itu gedong, imah ieu gedong, imah ieu gedong dikelilingi ku gedong aing mushola ku naon barang di deuleu bocor caina ge ngerewek jasa teu etis ieu mah. Teu nu boga gedong kunaon deui atuh henteu henteu naon kitu teu dula deuleu teu mamantes maneh musyawarah yuk urang bangun abeh syiar agama ka deuleu jeung ka tembong rapih jeung bagus yuk. Tak eta ngabangun gitu teh teu wajib lantaran fungsina ieu encan kitu datang ka dinya kamangfaatan kecuali kieu ieu mushola nya jore nya pinuh teu muat ieu mah ye mun magrib mudal ka jalan-jalan datang ka aki-aki mah di jalan cicingna ge lain salat. Tah ieu mushola na yuk urang rapihan urang gedean sesuai jeung kama sesuai jeung non gitu kebutuhan fungsi musyawarahkeun Kira-kira kurang sabaraha ka sabaraha ieu jam magrib geus modal keluar. Yuk ayo musyawarahkeun demi syiar. Tah eta mah masalah. Bu gede jasa ganjaran kitu keneh masjid dan lain sebagainya. Baik kantor maupun musola maupun masjid. Kemudian imah sorangan sarua bae. Urang teh boga imah kemudian ieu teh ngabutuhkeun rada lega lantaran sok dipake pengajian, sok dipake babarengan jeung masyarakat, sok dipake daratang dalulur, dulur-dulur di mana-mana sok datang ngendong, nu gede boga duit mah eueuh masalah. Ngeunahkeun tamu urang terutama dulur. Secara fikih kos kitu. Ieu mah urang kadatangan ku dulur, kadang-kadang ti Jawa Tengah, Jawa Timur datang ka imah urang ngendong 2 poe, 3 poe, kamar nangan hiji doang ngampar di tengah imah. Sedangkan pan birahi mah di mana bae ayana. Aduh, mangkaning nyana geus kadua peuting mah hayang ngan culak cileuk, mangkaning ngampar di tengah imah. Aduh, nyana atuh boga gawe di juru kumaha mun kateja godomblong. Eta pikir tah tuh. Jadi rapih jasa. Rapih jasa agama teh datang ka nu kos kitu kos kitu. Mun ku urang dibahas secara panjang na engke ngabangun teh aya nu wajib, aya nu sunah, aya nu makruh, aya nu haram. Tina aslina ma la ruha lahu kakonatin wadarin la tajibu imaratu teu wajib. Ieu mantak ngabahasakeun ge la tajibu imaratuha. Bahasa teu wajib teh ya jatuh nangke kana naon cek usul fikih. Ditotor ku urang teu wajib mah mungkin sunah, teu wajib mah mungkin mubah, teu wajib mah aya kamakruhan, teu wajib mah mungkin haram. Ieu bahasana luar biasa indah bilaga ngabahasakeun la tajibu henteu kieu, henteu halal, henteu haram, tapi la tajibu imaratuha teu wajib kejatuhna ka mana mantak sesuai jeung kebutuhan fungsina. Masya Allah rapih jasa mun urang ngaji mamandak mulai ti kuari dula dele jalan di sisi imah urang fungsina ieu loba nu liwat rapihan jalan cai kuari mah musim hujan besi aya nu magol-magol rapihan ganjaran asal ditita berarti ganjaran gonggorong gonggorongna besi macet rapihan lamun memang geus aya strukturna di nagara lapor. Ternyata urang lapor henteu peduli urang jeung masyarakat urang boga ganjaran nu bertanggung jawab teu tanggung jawab doraka. Jadi geus teu kudu hese-hese ieu mah kieu loh eta mah nagara henteu ngurusan urang ge henteu atuh salah sahijieun. Oh salah sahijieun urang bae atuh nagara kudu tanggung jawab kuari teu tanggung jawab urang bae jeung masyarakat babarengan rek urang menang ganjaran rapi nu mesti tanggung jawab teu tanggung jawab engke ge aya bagianana di akhirat nu kuduna nyana kuari henteu nangali atuh tinggal doraka bae ulah hese-hese jadi rapi. Masya Allah ngeunaheun ka urusan-urusan jalan cacing urusan-urusan gitu solokan leutik komo nu gede dan lain sebagainya aya pengaturan-pengaturan termasuk hutan-hutan jeung gunung-gunung mala ruha lahu eueuh rohan hutan eueuh rohan gunung eueuh rohan eta teh perlu ku urang diurus ditata sedemikian rupa. Ieu gunung naon ieu? Ternyata ieu mah gunung batu pibahaneun marmer pibahaneun granit pibahaneun keramik sok urus. Ieu teh boga saha boga pribadi endek dijualna terserah pribadi. Ieu mah oper alih ku nagara sok jang nagara mun nagara carita nagara berarti jang rakyat. Betul bahasa dari rakyat untuk rakyat eta bahasa ngeunaheun jasa ti rakyat ka rakyat ku rakyat enak kadengena. Tapi ternyata ti rakyat jang beuteung babatokna eta teu ngeunaheun teh mun ngadenge kos kitu tah geus aya babatokna tah. Masya Allah tah eta teh nikmat jasa ye naon dia kuari kali kali naon dia kali maya maja berarti menghasilkan naon menghasilkan mutiara dirinya teh aya batu-batu kali maya. Nah ieu teh nu saya teh nu saya teh anu perorangan sok ai endek mah ieu ternyata ieu mah anu nagara urus ku nagara lantaran Kalimaya teh lamun geus bagus mah aya penampanan di Jepang ke di Jepang diolah dijieunnan mutiara dibawa deui ka Indonesia. Emang gitu bae di Indonesia mah. Emang gitu bae, uyah ge uyah dibawa keluar ke urang nu meuli. Emang kos kitu bae di urang. Emang kos kitu bae di urang mah besi, besi diolah ku urang luar, urang nu meuli. Jadi salilana urang mah jadi konsumen bae. Konsumen bae, insinyur teknik di urang teh loba jasa nu jitu selain daripada Habibie teh bermunculan, tapi nyana lebih baik dikontrak ku urang luar daripada ngabaju ke negara. Mun ditanya kurang kurang teu ngabaju ke negara, siap ngabaju ke negara. Ketika usul ke negara, kami geuk mengajukeun negara, cak negara can aya porsina kakarak boga 10 gelas, ieu geus beakeun kabeh jang maneh mah eueuh dibagi dua bae tuh teu hayang. Kos kitu contohna. Dek datang ka maju iraha di Indonesia mah. Wabeh, wabeh urang luar bae. Ketika nyieun jalan tol Prancis, Jepang, tuh Jagorawi citu luar biasa. Urusan kuari ku negara urang bisaeun nyieun jalan tol Jakarta Merak. Gorobag ge teu bisa liwat. Gorobag teu. Jagorawi mah datang ka kuari stabilna luar biasa, pernah rusak, tambal, tambal, tapi jerona basicna luar biasa. Naon gitu kuat nah ya ditangani ku insinyur Indonesia. Padahal mah bisaeun nyieun model kos kitu teh bisaeun. Jangan nyonto gambarna aya, tapi ketika dipraktekkan ke orang Indonesia jadi jalan kebo. Jadi jalan kebo, urang nya mayar, nya badegdog. Badegdog bahasa mana teh badegdog? Nah eta lah urang Indonesia teh kunaon boga wawatek kos kitu, teu rek ngabajukeun negara. Masya Allah, kula mah mentak begitu cicing baheula di mana di Singapura resep jasa eta. Jalan dah rapih jasa. Cek jana mah Singapura masih Singaparna Tasik. Eta teh rapi di luar negeri mah. Di Malaysia bae, di Malaysia teu meunang bae urang naik bus sepatu kotor. Sebab naon ngaganggu ka batur. Jadi urang lamun deuk naik bus di Malaysia kudu dibersihan heula sepatu urang. Aya urang, ieu urang nyetop ya mobil bus, set dideuleuh lah sepatuna kotor. Oh, ditutup deh. Itu meunang datang ka magrib moal meunang mobil. Moal meunang mobil atuh. Wow, di urang mah komo urang Rangkas Bitung mah. Waduh geus ngan teu singkal doang. Anu dipuateun ka mobil urang Rangkas Bitung mah tuh. Masya Allah. Teh keur carita urusan-urusan ti mimiti urusan manusia datang ke tahapan abid nu edan, kemudian atuh nu teu boga indung bapa berarti yatim piatu, kemudian kuari mah hewan, hewan anu didahar, hewan nu teu didahar, sanggeus teh hewan, kemudian anu henteu bernyawa berbentuk solokan, jalan, bangunan, gunung-gunung dan lain sebagainya, hutan-hutan, perlu diurus anu intensif ku negara untuk rakyat. Masya Allah, jangan ngeunaheun jasa, ngeunaheun jasa, nikmat jasa. Coba kuari di Indonesia ya kesulitan soal kayu. Kayu teh hese jasa kuari dina ayana mahal ka bina-bina. Padahal ieu Indonesia ti Sabang sampai ke Merauke aya 27, mungkin kuari 28 provinsi atau mungkin kuari mah dibagi-bagi leuwih. Ta eta teh eta teh 70% ieu adalah hutan dan lautan. Saeutik nu dieusi ku jelema. Mun urang deuleu ka Palembang, mun urang deuleu ka seberang ka ditu ka Medan. Oh, tangkal kayu. Tapi urang kuari mun deuk meuli banjar bae, deuk meuli kayu bae, waduh hese dina ayana mahal. Ganti kuari mah ulah meuli kayu, meulina baja ringan. Orang nu boga pabrik baja ringan na geus kieu jeung pamarentah. Ieu bae. Di Indonesia mah kos kararitu bae tah, kararitu bae tah. Bensin potensi di Indonesia kesulitan bensin. Kacai-cai potensi lamun untuk rakyat ku ngeunah-ngeunah teuing. Nikmat tinggal ngurusan doang, ganjaran gede jasa. Adapun administrasi rapihan demi keutuhan bangsa jeung negara. Ngeunaheun jasa nu mantak bagi rakyat leutik mah tinggal ngelak bae neuleukeun nu di luhur, ganti mobil deui, ganti mobil deui. Masya Allah, eta dasina ku ngambay-ngambay teuing. Bintang ku gulede teuing di pundak. Tapi pan aing mah atuh ieu digawe teu puguh iraha aing ieu jadi karyawan tetapna. Aduh aing asup nyogok kakarake asup geus mikiran deui aing di ieu iraha dikaluarkeunana. Digawe mah digawe bae barang asup digawe tas asup digawe jadi nguruan awak teh. Mikiran eta bae anak di imah datang deui pamajikan keureuneuh deui. Imah can boga kontrakan can kabayar dahar pan terus bae kebeneran dipecat deui bae. Ayeuna TV waduh pemimpin urang bani geus rapi nyisiranana ge. Eueuh hiji-hiji acan bukan ka dieu. Rapi. Tinggal dada bae ha ha ha. Laporan urang ka luhur teh demo atuh bukan saha sia nyisiran sia nu rapi tangkorak sia. Tinggal peureub bae pan ge. Ieu mah di Indonesia mah tinggal dihudangkeun ngejegur. Karyawan sabaraha ribu di Indonesia hudangkeun ku urang bakal marawa golok. Rakyat anu teu pararuguh ye kuari ye kedudukanana dagang hese dak naon hese gerakeun ujianna di beuleum istana. Hayu coba kuah anu hese jasa ye anu geus jadi dokter andas jadi profesor jadi teu boga porsi jasa hese jasa di nagara dina bogana ge teu sesuai tinggal dihudangkeun doang guru DPR. Tinggal dihudangkeun doang ieu mah lantaran kesenjanganana jauh luar biasa. Ngadenge pemimpin urang meuli mobil 5 miliar urang dahar ge henteu. Urang dahar ge henteu. Ngadenge bupati meuli mobil deui anakna ge luar biasa. Aing digawe hese jasa. Tinggal ngajegurna doang. Tan mantak ieu mah tinggal urang ngadoa bae yu urang sadari ieu nagara urang jeung bangsa urang. Mudah-mudahan pamimpin urang boga nurani. Mudah-mudahan rakyat boga nurani sehingga rakyat jeung pemimpin nyambung. Eueuh huru-hara di Indonesia teh stabil anu luar biasa sesuai jeung harapan bangsa Indonesia hirup mahmur majuloh jinawi. Lain amin ngomong doang. Buktina mah henteu deui henteu deui. Di mana tuh urang berangkatna? Berangkatna ti pemilihan gubernur pilih ku sia atut. Pilih ku sia. Oh sia kamari tah cenah yang stabil. Tapi ketika ku urang dituduhkeun embung, tuh pan nya sia doraka. Lah cenah kiai ngomong bae lumayan sekupi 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 sia. Nah ieu mah balikan deui tetep bae ieu mah keur carita keberadaan negara urang, rakyatna kos kitu. Pengurusan namun ku kula dicaritakeun menteri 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 sangat teu stabil. Jeung kekurangan-kekuranganna masih loba. Nah ieu mah keun bae ieu mah keur carita ngaji kos kieu horeng ieu kakarak dibongkar sakelumit doang. Namun digobongkar 12 sub sesuai jeung aturan fikih Imam Syafi'i. Eueuh nanaonan di Indonesia. Lamun eueuh nanaonan urang dek dipaksakeun bae make demokrasi. Berarti urang geus setengah abad make demokrasi, ternyata kesenjangan lebih tinggi. Apakah teu coba-coba ku urang dirobah atau demokrasina diperbaiki? Pan tinggal kitu doang. Perbaiki atuh demokrasina atawa ulah make demokrasi make Quran bae yuk. Cak ulah hese korupsi make Quran mah. Kurang gitu maling potong ke aing isinnya gubernur jadi potong. Nya bupatinya dipotong panai. Maling potong. Cak polisi embung. Kunaon itu? Pan aing anu sok malingna. Potong banyak polisi eueuh leungeunna. Bung sieun make akuranna sieun. Ketiga ya lamun aya nu zina ranjam. Ulah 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 ulah. Ulah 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 ulah. Kunaon gitu? Pan cak nu di luhur cak DPR DPR pan aing nu sok mawaan cewek. Engke aing mah nya DPR dibunuh. Emang kumaha gitu DPR urang? Naudzubillah min dzalik wa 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 min dzalik. Urang tuh kiai, wa min dzalik deui lah ka ditu hiji deui. Panjang jasa geus mah di kos kitu pimpinan urang. Ieu deui nagara oh geus acak-acakan. Kan kiai nyanyahoanan, lain nyanyahoanan, jelema nu mantan pemerintahna bebeja ka aing. Cek nyana bu kiai kula kerja di pemerintah, anu ceri kuari ngaji boh jelema. Jeung teuing yang contoh teh mah. Cek nu sejen di aing mah henteu, setengah nama sia kitu. Ayo, deuk kumaha teh? Atuh pan keur jaman Pak Adam Malik bae ge simpenan Pak Adam Malik di Cipanas sabar sagede Pak Adam Malik almarhum. Masya Allah. Atuh ulah-ulah eta aja dai na ge dai deuk ka luar negeri atuh mawa cewek. Teu bisa ngomong kumaha. Tapi da Golkar. Tah keur carita kos kitu. Mentak eueuh deui iwal ti urang mah eueuh deui. Hiji melampiaskan ngomong jeung para tetangga. Kemudian urang ngadoa ka Gusti Allah sakali deui dengan hati nu jernih, mudah-mudahan bangsa Indonesia ditangtayungan ku Gusti Allah, pemerintahna dibere hati nurani, rakyatna dibere jernih nuranina, sehingga disalamatkan ku Gusti Allah pengurusanana anu rapi supaya jadi bekal jangka akhirat. Amin ya robbal. Kitabul Jarah, wallahu a'lam bishawab.